Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kebeneran sih. Dia perlu akang. Aya naon Kang nya? Asa luas ya. Ai kamari bener, didinya BPJ kasih ijem, yang didinya godin di pasar. Tapi pisan Kang, buat orang kasih ijem. Geuning buktina si ijem ngadongeng ngasih iroh. Yang didinya godin cenah ngaku batal. Leuwitan mah abi ge teu babartos Kang, eta mah abi we nu kaceplosan. Eh, seru keneh atuh. Jeung naon maksudna didinya mawa akang? Bebeja jeung akang cenah godin di pasar. Nah, make bebeja. Kan perjanjianna teh kitu lin. Ampun paralun Kang, nya abi nyenak-nyenak akang. Pantes perjanjian aduh moal nyapit-nyapit akang. Piraku atuh Kang. Buktina eta si Iroh apa kan? Cenah didinya beja kasih ijem godina dua anjing akang. Abi mah mau nyarios kieu Kang. Abi godin di pasar teh ditraktir ku akang gitu. Sakitu wungkul Kang. Nah, tuh keneh-keneh enen gitu mah. Saya bolohok ya.